Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allah. Jimmy, burukeun urang salat, tingali eta teu kadengean. Di masjid burukeun urang salat ayeuna mah. Buru, urang berangkat jeung bapak bareng. Hayu. Heuh, Pak, hayu buru buru buru. Tungguan, Pak, kela Pak, tungguan. Pak, Pak. Di mana? Cenah tadi tinggal goroan ngajak sholat. Di pas kuring keluar, eueuh si bapak mah. Ieu tangkurak, tingali bapak nyangsang kieu nyina panto. Gara-gara sia muka panto tarik-tarik teuing. Tingali bapak kacepet kieu bujur aduh. Hah? Eta bapak kenalan didinya, ya Allah. Geus eueuh tempat deui bapak mah nungguan tika didinya. Aduh. Udah hulu rusak. Tingali kalau teh nyeri ieu bujur kacepet. Lain geura tulungan heula kali kesesurian si goblok mah. Buru tulungan heula ieu kolot. Aduh. Kela Pak, kela. Mana HP urang eh? Rek naon sia tangkurak neangan HP lain geura tulungan heula ieu kolot. Aduh. Kela Pak, urang statuskeun heula ieu, jang status WhatsApp ieu. Momen langka ieu, aya kolot nyangsang dina panto. Dasar anak durhaka, ku aing dikutuk sia jadi tai. Jadi tai. Tuh ningan, aya oge jelema teh. Mang, mang, bantuan kuring ye. Tingali kuring kacepet na panto, bantuan buru. Yeuh, darangukeun. Urang kudu alus ka kolot. Sabab ridona Allah aya dina ridona kolot. Benduna Allah aya dina benduna kolot. Jadi ulang urah sagawayah manyenyeri hate kolot. Sabab kolot mah saciduh metu saucap nyata. Omonganana doana pasti bakal diijabah. Sami sareng doana para nabi ka umatna. Terima kasih. Eh, eta mang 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 mang. Ih, bantuan lah kuring. Aduh, rek mantok di jelema teh. Aduh Gusti.